Mang Pirang, Mang ratus-ratus warga ti Mang Pirang Golongan ngalakonan aksi unjuk rasa di hadapan gedung sate gedung DPRD Jawa Barat we Sabtu ti isuk mula. Warung unjuk rasa nembrakeun kakeuheulna ka DPR RI patalikana revisi undang-undang pilkada anu kakara disahkeun ku Mahkamah Konstitusi. Mang ratus-ratus warga nu ngawengku ti Mang Pirang Golongan tumplek hareupeun gedung DPRD Jawa Barat. Eta aksi anu arunjuk rasa teh minangka respon tina revisi undang-undang anu kakara disahkeun ku Mahkamah Konstitusi. Mang Pirang sepanduk turta tulisan protes kana rarancang gawe DPR RI jeung pamarentahan Jokowi ditempelkeun dina tembok pagar gedung DPRD Jawa Barat. Dianti kitu nu arunjuk rasa ngalakonan aksi orasi. Cek koordinator aksi, eta aksi unjuk rasa teh diiluan ku sakumna paguron luhur anu aya di Bandung pikeun natanyakeun ka teu adilan peraturan. Rakyat menggugat negara menyerukan secara luas kepada masyarakat untuk terus melawan, untuk terus menentang ketidakadilan yang hari ini dilakukan oleh negara. Pelanggaran-pelanggaran HAM hari ini harus kita lawan, harus kita tentang. Hidup rakyat. Eta aksi unjuk rasa panolak kana RUU Pilkada teh mareng dilakonan di sajumlah wewengkon di Lemah Cai. Eta teh balukar pina ka kuciwa masyarakat ka Badan Legislatif Republik Indonesia. Yuwana Kurniawan, Bandung TV.